Nek uling kadenya apa tibang liwat. Turun, turun, turun. Engke, eta pa nek liwat tunggu kadenya nek. Turun, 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 turun. Naon maksudna ieu teh, Pak? Tenyaho si Aisyah di dieu. Turun. Maksudna ieu pa urang. Nek ka mana ieu pan wilayah teh we kieu. Hayu tibang liwat tunggu. Jata lah tadi. Tadi kan jata lah maksud dia. Dia mah tibang. Aya sae ngarangeur aya. Naon sia? Aduh, bawa sia ku aing, beja ka batur aing sia. Beja. Sa kampung maneh, bawa ka dieu, moasieun, moasieun. Bawa si anjing ka gua di dieu, ku aing. Aing yang ka batur aing sia, goblok sia mah. Aing ka teteungeun.